Mudah-mudahan semuanya, khususnya jamaah IPAHI 28 keluarga besar dan juga kaum muslimin oleh Allah selalu diberi sehat walafiat. Untuk itu dipersilakan kepada Ustaz itu untuk memulai acara. Atur nuhun billahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'd. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yudkhilu ahadan minkum amaluhu al jannata wala yuziruhu minan nar wa anna illa birahmatillah. Bapak Ibu yang saya hormati dan dimuliakan Allah, saya tidak sedang menyocokkan tanggal dengan IPAHI 28 karena hari ini persis tanggal 28 dan kita berkumpul di IPAHI 28 janten tengah haja we kabeneran we da kapingna ayeuna 28 karena biasanya ada sebagian orang yang masih berkeyakinan terkadang mencocok-cocokkan sesuatu yang sebetulnya tadinya juga tidak cocok. Sabab dihubung-hubungkeun we jadi wes siga nu ngahubungkeun. Hari ini Bapak-bapak Ibu-ibu hadir dalam keadaan paling pokok adalah sehat walafiat. Sangat mengapresiasi dari semua kegiatan-kegiatan yang sifatnya ruhiyah, yang menunjukkan bahwa nilai-nilai kita, kedekatan kita terhadap Allah itu ya mesti di upgrade pada saat ini. Karena di saat program-program yang bersifat nilai-nilai religius ini sedang dipantau sangat ketat gitu kan. Nah di sisi lain program-program yang tidak bersifat nilai religius itu ternyata bebas tanpa ada aturan. Cerita berkerumun ini tidak aneh Pak. Nah ketika ada sebuah kerumunan kemudian ditanyakan dan diklarifikasi, jawabannya simpel. Karena rakyat kangen bertemu dengan dia. Nah jadi engke lamun urang ibu bapak berkerumun ke pengajian, jawabannya sami. Karena kita juga kangen bertemu dengan ustaz. Kan simpel, sakit tuh ya Pak. Jadi sebetulnya teori-teori yang sudah digambarkan seperti sekarang ini, karena Pak, baik vaksin ataupun virus itu sebuah hipotesis yang kekuatannya kalau tidak dibimbing oleh wahyu itu bisa saja menyalahi apa yang sudah terjadi karena sebuah hipotesa kan. Nah berarti ada cara-cara yang harus kita lakukan agar hipotesis-hipotesis yang terjadi pada saat ini itu betul-betul dipahami oleh kita dan itu harus sesuai dengan kehendak Allah. Nah jadi bahasanya begini Bu, ibu bapak lamun diubar tapi terpercaya ke Allah, teteh ubar teh kekuatan teh jadi leungit sakitu.
walaupun si obat ini mahal. Ya, obat ini mahal, tapi ada ketidakpercayaan terhadap yang maha penyembuh, maka obat ini kan hipotesa. Dia hanya sebuah riset, Bu. Tapi ketika tidak percaya terhadap yang menyembuhkannya, maka kekuatan ini walaupun komposisinya hebat, itu tetap tidak akan berpengaruh. Malahan kalau saya bisa mencapai ataupun berikan sebuah gambaran ataupun ketika Nabi Ayub sakit 7 tahun. Nabi Ayub sakit 7 tahun. Nabi Ayub itu ketika beliau sakit, itu beliau tidak minum obat, tapi beliau setiap hari minum air putih. Ya. Jadi Nabi Ayub mau ngadinten teh ngaleutan cai herang. Karena saat itu bukan tidak ada obat, Pak, tetapi pada saat itu mungkin untuk menemukan sebuah obat itu kan mungkin membutuhkan kajian ataupun seperti apa. Akhirnya Nabi Ayub dia minum air putih, dan dalam Quran surat Ibrahim beliau persis apa yang disampaikan Nabi Ayub itu disampaikan kembali oleh Nabi Ibrahim. Wa idza maridtu wa huwa yashfin. Apabila aku sakit maka Allah lah yang menyembuhkan. Nah, jadi itu saya mengambil contoh, Bu, ya, Pak. Ini sedikit hipotesa juga ini, ya. Hipotesa begini. Kalau orang berkerumun, hati bahagia, pikiran lepas, itu ada kemungkinan antibodi naik. Ya, kan ibu orang ngumpul silaturahminya bunga, papangih jeung babaturan, pikiran lalu pas, hutang lalu ngitah. Ya, pokoknya mah teu loba budak di imah rudak teh di pikiran, salaki rudak teh di pikiran, bojo rudak teh di pikiran, lepas dia. Kemudian dia kedua muncul pikirannya lepas bahagia, kemudian apa? Begitu dia berkumpul lepas antibodi naik. Nah, makanya kasus-kasus yang berkerumun dimanapun itu ternyata datanya tidak banyak yang kena, Pak. Naon sababna? Lepas pikiran. Kenapa? Karena maaf ini ya, walaupun ini mungkin sedikit berbeda dengan konsep yang diajarkan. Karena menurut Ibnul Khatib di dalam kitabnya Al-Manakil Anil Marad wal Hail, beliau menyampaikan bakteri dan virus ini akan lebih cepat itu daftar ataupun kena pada saat pikiran kacau. Walaupun menggunakan protokol kesehatan yang ketat, itu bisa jebol kalau ternyata pikiran dan hatinya kacau. Jadi kunci nama didinya, Bu. Ya, ini bukan saya yang ngomong, tapi Ibnul Khatib, beliau dalam kitabnya ya, bahwa ternyata sesuatu yang kita lakukan, Bu, ibu, bapak makan makanan yang 4 sehat 5 sempurna, kemudian mengikuti aturan bagaimana hidup sehat gitu ya, kemudian mandi berapa kali, gosok gigi sabaraha kali, tapi lamun pikiran jeung hate rudet anger we jebol. Ya. Karena kata kuncinya adalah di mana? Nah, kata kuncinya di itu. Makanya pada saat nanti orang melepaskan pikiran dan melepaskan ataupun hatinya dia itu betul-betul bahagia, nah itu akan terjadi sebuah peningkatan antibodi begitu. Tangke ku bapak ku ibu sok cobian, sok bawa piknik gerak. Eta teh beda hate teh jeung dibawa ngaji. Nya. Sampai saya merencanakan akan tadabur alam walaupun masa pandemi ini pesertanya meledak teu eureun-eureun dibawa ngaji mah eueuhan. Ari dibawa piknik gerak. Oh, berarti apa? Berarti dia lepas, Bu. Ari tempo rek dibawa pengajian sieun terpapar. Takut ada klaster baru. Begitu dibawa piknik mah henteu nyebutkeun kitu. Urang sangakeun we ka Allah. Tuh ngadah-ngadah. Ari rek ka pasar urang sangakeun ka Allah, ari rek ka masjid kumaha nya cenah. Tuh jadi kitu itu pikiran teh, Pak. Nya, jadi riweuh ieu teh. Lamun kitu mah ngaji teh kudu bari balanya. Ngarah naon? Ngarah ke pikiranna kitu. Keun we saya sampai ngobrol dengan ibu-ibu. Ibu kenapa ibu? Ibu kenapa ke pasar ibu sampai percaya diri? Kan ini lagi musim begini. Ustad sangakeun we ka Allah. Da panyakit mah eta mah kumaha Allah. Hayu tuh urang ngaji. Di dieu mah nabi rada hariwang kitu. Ya. Jadi ada hal-hal para
paradok sebetulnya. Jadi kuncinya di mana? Paradok inilah terjadi di sini kan, betul kan? Terjadinya di sini, begitu kan? Jadi sebetulnya ketika ada sebuah kajian yang terus sampai saat ini, hipotesis sekarang ini, profesor, doktor ini lahir semua sekarang Bu, ngaromong bab virus jeung ngaromong bab vaksin, tapi ternyata tetap walaupun belum ada obat yang sembuh sudah jutaan. Dan itu teori dijawab di Quran. Wa idza maridtu wa huwa yashfin. Nah, jadi kumaha atuh ayeuna urang? Urang biasa we, Pak. Santai we, Bu. Nya. Nu gelo di malasker teu? Nu gelo mah teu di malasker. Nya. Teu di masker, teu di lancingan nu gelo mah. Tidak pakai masker, tidak pakai celana, tidak pakai baju, sararehat teh. Nang urang ulah nurutan nu gelo, Pak. Ya. Nah, kita kembali dulu. Berarti betul, saya tidak mengatakan bahwa itu 100% betul juga, tetapi hipotesis dari Ibnul Khatib itu juga ternyata terbukti. Kata beliau, perpindahan dan penularan virus berdasarkan hadis Bukhari itu terjadi karena apa? Pikiran yang paling cepat. Begitu. Jadi protokol kesehatan bisa jebol kalau terganggu pikiran dan hati. Atau bapak tong ka mamana cicing we di imah ngalah sehat, cicing di imah teh ngadon muyung. Jo sagala kararasa tuul nyeri. Nya tingalian kararoneng, sirah jadi nyeri sabelah, Pak. Akhirnya kumaha? Jadi we sagala karasa. Begitu kata anaknya, Pak, Ibu sok we lah Ibu mangga we cenah. Jung ameng cenah jag-jageun berageun, da begitu keluar berag, Pak. Karena secara teori kudratillah itu ternyata manusia tidak bisa diam di rumah. Tidak bisa diam di rumah. Dalam Quran Allah sudah mengatakan rihlatas sita iwas soib. Manusia itu kalau diam di rumah dia sakit. Teorinya apa? Ngider jelema mah. Lamun jelema ngider sehat sakitu we. Nya. Jadi ayeuna teh titah caricing sadunya, berarti titah gering sadunya. Jadi artinya apa? Itu Quran, Pak. Ila fi Quraisyin, ila fihim rihlatas sita iwas saib. Yang penting fal ya'budu rabb hadzal. Itu yang penting tidak lepas dari ibadah. Dimanapun kita tidak melepaskan ibadah. Alladzi at'amahum min ju', bantu orang secara moralitas. Yaitu apa? Alladzi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Kemudian hilangkan rasa takut. Eta teh teori Quran eta teh. Hiji ngider tok cicing wae di imah, dua ibadah tong leupas, anu katilu bantu jami ku sedekah, kan eta teh ka imunitas teh naik. Yang ketiga hilangkan rasa takut, wa amanahum min khauf, nanti liila ku Allah diangkat antibodina. Nya, kuat liila itu diangkat oleh Allah. Orang Quraisy ini kuat-kuat, Pak. Kenapa? Karena itu yang paling pokok. Sok Bu, daripada nguluwut wae. Nya, lamun loba duit onaman. Cicing di imah ge kaharti, tinggal digojeng, ieu mah nya teu boga duit, nya nguluwut wae di imah nya beuki rudet atuh. Nya, ibu ge anu tadina glowing bisa ngagulawing. Nya, Bapak ge sami, Pak. Itu kuncinya. Ini saya untuk memotivasi saja sebetulnya. Bade sapaham bade henteu eta mah urusan Bapak jeung Ibu sakitu we lah. Cuman ini tidak bisa dibohongi. Artinya perkataan Ibnul Khatib itu ternyata tidak ditentang oleh para pakar praktisi ilmu kejiwaan, dan itu benar. Akhirnya kembali kepada kita, apakah muncul rasa takut atau percaya diri terhadap Allah? Nang ulah dilepeling ka dieu mah urang sangakeun we ka Allah ari temporek anu hade duka atunya ulah kitu hungkul. Nya tah teh nu bade parikdik teh kitu jawabanana, urang sangakeun usah ka Allah. Nya kayak urang balik piknik urang ngarajinya tah eta mah cenah bisi aya naon tuh kitu Bu. Ya. Ini kunci bagi kita. Mudah-mudahan Bapak Ibu semuanya sehat walafiat. Kan itu yang paling pokok ya, sehat sehat hungkul teu apiat anger. Makanya itu selalu digandengkan. Artinya apa? Sehat tapi bermanfaat juga untuk orang lain. Sehat ge ari ngarugikeun batur mah anger we, Pak. Da urang mah kudu sehat teh jeung apiatna, ulah ukur ayeuna. Kemudian apa? Orang yang dia juga tidak merugikan orang lain tapi tidak sehat juga, ibadah juga terganggu, Pak. Ini sebuah kombinasi yang sangat hebat.
Makanya ketika kita duduk di antara dua sujud ada doanya Allahumma rzuqni warhamni wajburni wahdini wa'afini wa'fuani. Itu kan udah ada. Dalam doa dua sujud itu kan duduk di antara dua sujud. Nah, jadi kata kuncinya itu. Ibu-ibu, bapak-bapak, jadi the miracle of mind. Kekuatan pikiran itu hebat. Ya, kekuatan pikiran itu hebat. Itu zaman Rasulullah ada yang sakit panas. Ya, da'a Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam al-huma. Rasul pernah menjenguk orang yang panas dia pada waktu itu. Kemudian pabasyaruhu, kata Rasulullah, aku berikan motivasi orang itu pada, kemudian dia doakan kepada Allah untuk sembuh. Kemudian orang itu menjawab, ya Rasulullah, inna hadihul huma, katanya sesungguhnya panas demam ini yagli dimagi. Kalau ini tempat ataupun kalau ini menyerang aku dan menyerang orang yang tidak kuat, maka itu akan yajuruhu bil maqabir. Itu akan membunuh orang itu. Jadi jami didoakan ku Nabi sehat, Bu, nuju panas, ngadon jawabannya teh kieu, ya Rasulullah nu kieu mah moal damang. Penyakit kieu mah moal damang, ieu lamun kena ka aki-aki maot, gitulah jawaban urang mah. Akhirnya kata Rasulullah, madonnuka payakun. Apa yang ada dalam pikiranmu akan terjadi kepada dirimu. Ini disebut dengan kekuatan pikiran. Cek Nabi, dabongana mikirna kitu, didoakeun sehat, ngadon jawabanna kitu, asna moal damang penyakit kieu mah cenah. Begitu. Makanya Bu, ada orang yang sudah diponis waktu dan penyakitnya oleh seorang ahli medis. Dia akan meninggal 2 bulan lagi dan penyakit ini tidak akan sembuh. Kemudian di luar dugaan dia disembuhkan oleh Allah lebih sehat bugar. Kenapa? Karena Papa Ibu catat, ada satu konsep di Quran namanya inayatullah. Inayatullah itu adalah pertolongan Allah yang menurut logika manusia sudah tidak mungkin. Ku Allah diangkat. Dia sudah stadium 4, akhirnya sembuh kembali. Padahal menurut medis itu sudah dinyatakan akan meninggal beberapa bulan lagi. Mungkin tidak tahu, ada yang terselip di dalam Quran inayatullah. Apa inayatullah teh? Pertolongan Allah yang diberikan kepada manusia di luar kebiasaan. Tak eta Pak. Urang mengantosan inayatullah ya teh pas nama. Naon sababna? Tos PPKM, tos PSBB, PPKM mikro, engke kala luar, PSIS, Persija, Persib kalau. Anger we kieu keneh. Nya. Atos se urang menyungkeunana, urang mengantosan inayatullah, petulung Allah tos ya kitu. Nah, maka pada kesempatan kali ini untuk memperkuat daya imun dan spiritual kita, kan ini disuruh iman, imun, aman. Banyak. Itu kan iman disuruh. Kuduna lamun hoyong iman naik, ngaji ulah eureun. Ya. Salat berjamaah jalan ngalah iman naik. Ieu mah tempo ngaji dibubarkeun, Pak. Saya hampir 8 acara hari dari besok dan ini batal semua. Alasannya apa? Di-cancel. Karena apa? Corona. Pada iman naik atuh kumaha, Pak? Naon orang mau nuntut ilmu saja dihalangi. Ya. Kenapa alasannya seperti itu? Imun, iman, aman. Ini yang harus diapai. Ini ada slogan yang sering muncul sekarang ini. Ya. Quran mengatakan seperti ini. Kita berbicara tentang rahmat. Ali rahmat di mana? Ibu, Ali rahmat di mana? Rahmat di mana? Di luhur, di handap, digigir. So, cobinya udah jelas di mana? Model Bapak. Kita berdoa kepada yang di atas. Di atas teh naon para? Ya. Kan di luhur teh loba aya lampu, aya naon, aya langit, aya naon. Dijelasin dulu rahmat itu seperti apa. Ini ada sebuah hadis riwayat Imam Muslim nomor 2817. Hadisnya seperti ini. La yudkhilu ahadan minkum amaluhu al jannata. Ini hebat, Pak. Jadi ada 2 maf'ul bih, objek penderita yang disebut oleh Allah, tetapi dia mendahului satu. Subjeknya diakhirkan. Begini, la yudkhilu ahadan minkum amaluhu al jannata. Kata Rasulullah, amal seseorang tidak akan memasukkan dirinya ke surga. Jadi bahasanya itu. Amal seseorang tidak bisa memasukkan dirinya ke surga.
Ya, wala yujiruhu minan nar, dan juga tidak bisa menghilangkan dirinya ataupun mengeluarkan dirinya dari neraka, tidak bisa menyelamatkan dirinya dari neraka. Jadi ada amal-amal yang ternyata tidak bisa memasukkan dirinya ke surga, Pak. Wala ana, kata Rasulullah, dan aku pun tidak bisa menolong umatku. Ibu gaduh amal, bapak gaduh amal, amal urang teh ternyata dikaalohkeun teh teu bisa nulungan urang, engke teu bisa ngasupkeun ka surga, teu bisa ngaluarkeun ti neraka. Lalaporan ka Nabi, cek Nabi teh duka cenah. Nya, jeung ka abdi siga nu wawuh, ari keur di dunya siga nu teu wawuh cenah. Ari geus di akhirat, mana Rasul teh, mana Rasul teh, kada teh engke teh kitu seseueurna, Pak. Ya, Rasul umat, kata aku ini umatmu, katanya umatmu itu orang nanti di akhirat sampai begitu. Cek Nabi teh akuanan sana ari keur di dunya gini ngan dititah ieu ku Nabi teu narurut. Ya. Kata Nabi illa bi rahmatillah, kecuali orang ini mendapatkan rahmat Allah. Dalam hadis riwayat Imam At-Tabrani ini ada sebuah cerita hadis qudsi. Pak, ada orang yang dia itu oleh Allah difasilitasi oleh Allah nanti akan dimasukkan ke surga karena dia sudah diberikan kenikmatan yang banyak. Dia memiliki harta yang luar biasa, anak-anaknya soleh, kemudian dia ahli ibadah, setiap hari dia bersedekah dan sholat. Kemudian kata Allah kepada malaikat, ya malaikat, masukkan orang ini ke surga. Kemudian si orang ini bertanya, ya Rabbuna, wahai Tuhanku, apakah aku masuk, ataupun kata Allah, aku akan masukkan engkau ke surga dengan rahmatku. Kata orang ini, gak mau ya Allah, aku mau masuk surga dengan amalku, katanya. Jadi percaya diri, alim dipasihan rahmat. Kemudian kata Allah, ya malaikat, masukkan dia dengan rahmatku. Orang ini langsung ngatain lagi, ya Allah, moal asna ku amal abdi we entong ku rahmat Allah. Da abdi ge gaduh amal sana kitu, Pak. Lalu 3 kali Allah mengatakan, ya malaikat, masukkan orang ini dengan rahmatku. Kemudian orang ini menjawab kembali, ya Allah, enggak mau saya, mau dengan amalku, katanya. Engkau timbang dulu amalku ke surga, katanya. Aku tidak, atau aku jangan berikan ke surga dengan rahmatmu. Cek Allah teh pangitungkeun cenah tut sok. Dikekeh wae cenah. Sok cenah pangitungkeun. Malaikat hitung amal orang ini, katanya. Berapa dia? Apakah berat amalnya atau berat rahmatku? Begitu dihitung, Bu, amalna tos dihitung dibandingkan jeung rahmat Allah, cek Allah, masukkan dia ke neraka. Naon? Amalna teu leuwih berat daripada rahmat kaula. Akhirnya orang ini, ya Allah, mangga we ku rahmat Allah we cenah. Tadina alimeun, Pak, dibere rahmat. Kenapa? Karena dia mau masuk surga mengandalkan amalnya. Ari tempo geus dihitung, ternyata dia itu amalnya tidak bisa menyaingi rahmat Allah. Cek Allah teh asupkeun ka neraka cenah. Kagok. Naon tinggal disaeutik geuningan dibanding-banding teh jeung rahmat Allah teh geuningan. Akhirnya orang ini mengatakan, "Ya Rabbuna, kalau begitu aku akan terima rahmatmu dan aku akan masuk surga dengan rahmatmu." Cek Allah teh linta tadi atuh. Nya. Ari geus dihitung kakara teh jelema teh kitu. Sok percaya diri padahal salah, ya. Akhirnya dia masuk dengan rahmat Allah. Cing bapak-bapak, ibu-ibu, tos yakin amal urang ieu teh bakal nyarengan amal rahmat Allah, bakal saimbang. Nya, urang teh tos pede we ieu teh. Wah, abdi mah alhamdulillah Ustad. Tahajud taraka kantun. Nya punya ieu nya salat wajib abdi mah taraka kantun, salat sunat taraka kantun, zakat sedekah taraka kantun. Sigana abdi mah cenah gampil ka surga. Ni pede teh ya, Pak. Ya. Ah, ibu saur saha eta jol yakin atuh da kumaha da abdi mah cenah asa teu boga dosa. Tuh kitu, Pak. Kemudian tah eta teh ngaku kitu teh dosa teh. Nya ngarasa teu boga dosa teh dosa pan eta teh nya. Akhirnya ibu bapak, yang harus kita kejar adalah bagaimana amal-amal kita dapat membuka rahmat-rahmat Allah, begitu. Tah eta we ayeuna mah. Da moal tiasa tuh, Bu. Sok pangetangkeun banyak iswa urang jeung amal soleh urang geus pangetangkeun. Sedangkan kita mungkin bapak-bapak ibu beramal soleh itu mungkin di usia berapa tahun? Tong dihitung jeung nu etana, tong dihitung jeung sok dosanan tong, Pak. Karena dosa mah teh dihitung ge bakal aya catatanana. Jeung sakapeung jelema mah sok poho kana dosa mah. Lamun kana amal saleh sok inget sakitu we. Nya. Akhirnya apa? Rasulullah atau Allah mengajarkan kepada kita, ada beberapa teknis amal yang itu akan mendapatkan rahmat Allah. Nah, ini di masa pandemi ini yang harus ditingkatkan oleh kita. Ya.
Bade pandemi bade henteu ge anger we Bu. Da amal mah kudu sarua. Yang pertama adalah apa? Surat Al-An'am 155. Wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Nah, itu yang pertama. Ibu, bapak hoyong kenging rahmat Allah? Kenging kan saya nanya. Kumaha? Baca Quran unggal dinten, pahami amalkeun. Sok ku Allah dipasihan rahmat. Da maca WA mah urang unggal dinten atuh Bu 8 jam. Saya baru baca Pak dari data atau dari data IT katanya orang Indonesia itu rata-rata buka HP itu 8 jam per hari. Itu rata-rata. Ya. Jadi 8 jam teh itu perhitungan yang paling rendah gitu. Jadi ada yang sampai 13 jam sampai 14 jam. Berarti loba keneh maca Quran mah soba Bu da moal moal. Pak lamun kurang dietang sajuz teh eta teh 58 meniteun eta teh lamun lancar macana. Lamun teu lancar mah nyalila we da teu kabaca. Ya, itu yang lancar saja 59 menit itu 1 jam itu 1 juz. Kalau kita baca 1 ayat 1 hari itu udah lumayan lah, ya. Kenapa? Karena Allah akan turunkan rahmat bagi orang wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ada sebuah riset penelitian, ada seseorang yang dia punya penyakit yang berat, yang satu membaca Al-Qur'an dengan cara dijaharkan dan yang satu dia tidak membaca Al-Qur'an. Ternyata ada proses secara ilahiyah. Saya tidak menyebutkan secara ilmiah. Proses secara ilahiyah. Ternyata orang yang membaca Qur'an dijaharkan itu ada percepatan sel tubuhnya lebih baik dibandingkan dengan yang tidak baca apa-apa. Berarti pembuktian Quran sebagai obat ada, begitu aja. Baca Pak. Saya baca di jurnal, di Turkish Journal, itu ada seorang ibu kanker payudara stadium 4. Lalu kemudian kata medis dikatakan dia akan meninggal kurang lebih 5 hari lagi. Dia 5 hari akan meninggal karena udah parah katanya. Kemudian si ibu ini pulang, lalu dia mengatakan begini, ya Allah, aku akan baca Quran. Dan kalau Quran ini aku akan baca 1 hari 1 juz. Kalau ternyata umurku 5 hari, berarti Quran hanya tamat aku baca 5 juz. Begitu Pak. Akhirnya dibaca Bu. 1 hari, 2 hari. Di hari yang malaman kelima, dia masih baca. Di hari yang kelima dia masih baca. Karena membacanya qobla maghrib. Dia bacanya sebelum atau sesudah maghrib, kemudian sebelum tidur. Akhirnya Bapak di hari ke-6 masih ada. Di hari ke-7 masih ada. Dan sampai 30 hari si ibu ini masih ada. Tahun 2014 kasus ini, 2018 cerita si ibu ini, dia ngisi seminar masih ada. Berarti dia semakin yakin bahwa ternyata Quran bisa menenangkan saya. Walaupun mungkin belum jadi obat seperti obat lain, tapi minimal kalau tenang akan terjadi perbaikan. Sok bugeran ngaosnya Quran dihitung pahalana teh sahuruf manya teu tenang kana hatenya. Sakitu ya tuh Pak. Tapi dikersakeun di gogodana teh berat dihnya. Kerek eta ngud geura setan teh geus pabeulit dinu sagala. Dina pangamung, dina cepil, dina mastaka, setan teh geus pabeulit, da jol ngelai we. Model ustad ceramah loba maca Quran jol, cenah ustad teh Quran hungkul kitu. Cenah teu aya dongengna. Nah, nugikeun ka kitu. Tetapi apa Bu? Quran hebat. Ya, la'allakum turhamun. Jadi yang pertama ingin rahmat Allah turun. Nah, fi kulli yaum qiraatul Quran wa tadabburi. Kata Imam Syafi'i mengatakan seperti ini. Kalau Anda ingin dapat rahmat Allah, bacalah Al-Quran setiap hari dan tadabburi isinya. Ini pekerjaan kita apa ya? Pekerjaan bapak-bapak, ibu-ibu ya, alhamdulillahnya. Alhamdulillah kan ya lamun teu kuat sapoe saayat nya ditekiat sapoe saayat kan ya saminggu saayat Pak. Saminggu teu aya saminggu sakali teu kuat sabulan saayat. Teu kuat keneh 3 bulan saayat. Teu kuat keneh 6 bulan saayat. Teu kuat keneh dagoane lebaran. Manya Ramadan teu muka-muka acan. Sampai ada sebuah dongeng dulu kata di dalam sebuah dongeng di pesantren lamun teu mampu maca muka Quran
kelek Quran ngapoe keun bae bisi teu bisa maca Quran kekelek we Quran ka ditu ka dieu kekelek we kieu Pak teu mampu keneh ngelek Quran pelong Quran Pak pelong we kieu melong ge geus teu kuat Bu melong Quran hungkul teu kuat ngobrol jeung Quran ari dosa abdi teh naon aksina ieu teh nepikeun ka ngelek Quran we teu sanggup melong Quran we teu sanggup berarti proses rahmat Allah itu berat betul Pak ya tadi kan kembali kepada hadis tadi orang masuk surga bukan dengan amalnya, tetapi bagaimana Allah menurunkan rahmat. Ciri na rek maca Quran berat. Naon sababna rahmat Allah. Ya, dalam untaya rahmat mah gampil Bu. Pak model lajo konser yang di sana ditayangkan aurat secara bebas. Teu kudu aya rahmat di dinya mah. Matak ngayar ge ditebak sakitu we. Ya. Orang mau melakukan dosa mau digoda setan. Mau nyarek melakukan dosa digoda setan. Ya, orang mau melakukan maksiat itu nggak perlu digoda setan. Anu rek ngalakukeun amal soleh nu digoda setan mah. Ya. Anu rek ngalakukeun maksiat mah teu kudu digoda. Teu digoda ge geus ngagulusur gitu kan. Komo lamun ayeuna digoda cek setan teh. Sok beuki we Pak. Teu digoda we babari sakitu we. Seperti orang mau sodakoh Bu udah berat naon sababna aya amal soleh ningali kenceleng teh deg-degan alah sia kenceleng ngaliwat nya urang teh ari rek mere nya lebar ari teu mere era tungtungna kenceleng ngaliwat hareupeun urang dikersakeun kenceleng teh ngahulang hareupeun urang di Pak kikiran we jeung nama era we luak lieur tah eta amal soleh teh nepikeun ka ibu dugikeun ka jami aya rek ngaji we lololan Pak lol kieu arek asup era ari teu asup hayang ngaji lol deui tungtungna menebikeun ka tamat ustad haben we lol-lolan matak nu kieu mah disebutna jamaah lol nu kitu mah kedua surat Al-Baqarah 218 ini bisa nanti dijadikan sebuah ini aja Bu catatan ringan aja lah ya catatan ringan apa ya 218 innalladzina amanu walladzina hajaru wajahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim itu ayatnya coba Pak ini ayat itu simpel. Innalladzina amanu walladzina hajaru wajahadu fi sabilillah. Orang yang akan mendapatkan rahmat Allah itu adalah ulaika yarjuna rahmat Allah. Maka orang itu akan mendapatkan dan dia akan meraih rahmat Allah. Wallahu ghafurur rahim. Kesananya ada rahim kembali. Siapa orang ini? Orang yang betul-betul total dalam melakukan aktivitas ibadah. Awas Bu, bahasanya total, disebutna kapah. Mata bahasanya wajahadu, kemudian wahajaru, itu bahasanya pakai kalimat kita berdialog yang sangat kuat. Ada power. Ya, Ibu, Bapak sumping kade lalawarannya. Ada nilai jahadunya ya, perangnya luar biasa kan? Lalawara Pak, perang ini luar biasa kita. Lain masalah jeung musuh we, urang rek angkat we. Dugikeun ka aya masjid ditulisan anu batuk teu meunang asup ka masjid berjamaah. Dugikeun ka aya Pak, aya aki-aki rek salat berjamaah da geus lila. Teu meunang berjamaah, maca eta batuk. Jadi batukna teh lain ku sabab panyakit, ku sabab maca tulisan eta. Tuh, kenapa? Dia harus berjihad. Ibu ngalengkahkeun ka dieu teh Bapak lalawara ieu teh. Komo geus loba pikiran jeung nyari tuur. Jol langsung mararuncul panyakit teh. Nya, ari memeh init gerapan nya sahara rampang awak teh. Ari begitu rek angkat jol langsung ditinggalian kararoneng. Nya, dikersakeun budak incu rudet di imah. Bojo pi omong. Caroge aya we ngajak ka mana? Tuh eta Pak. Ini yo makanya di Quran menggunakannya pakai alif wajahadu pi kadituna. Artinya ada kekuatan yang sangat dahsyat untuk menghalangi kita untuk berbuat baik. Kekuatannya sangat dahsyat.
Kalau kita melakukan sesuatu yang bukan amal baik, itu tidak perlu ada kekuatan dahsyat, tapi ini mah dihalangi oleh kekuatan yang dahsyat. Apa? Wajahadu, kemudian wahajaru. Orang berpindah, Bu. Contoh begini, orang yang tadinya menutup aurat lalu mau menutup aurat, itu jihadnya luar biasa. Itu hijrahnya pakai alif. Wahajaru itu, Pak. Berat sekali itu. Tinu medit jadi loba sodakoh, berat eta teh. Ya, tapi tinu loba sodakoh kanu medit babari. Tadina bager jadi menit babari eta Bapak. Anu berat mah Bu, tinu medit jadi bager. Eta mah jihadnya luar biasa, hijrahnya luar biasa. Sok berat, helm sareng piung berat mana? Helm 2 kilo banyak, 1,5 kilo. Hilap di helm, lompat Bu, ka bumi. Alas ya poho teu make helm, tuh tinggal. Tapi poho teu ditiung mah teu lompat deui, keun bae kagok kitu. Padahal tiung mangan 2 gram. Karena apa? Ini prosesnya ya. Kenapa? Karena uyarju rahmatullah ini sangat berat sekali. Ya, sangat berat sekali. Jadi Bapak Ibu, kita tidak hanya berbicara tentang jihad dalam konteks berperang, tapi yang paling kuat adalah jihadul akbar adalah apa? Menahan hawa nafsu untuk kita melakukan kebaikan itu luar biasa. Kemudian yang ketiga, wa aqimus shalah wa atuz zakah. Kata Allah, apabila orang itu menunaikan sholat dan dia mengeluarkan zakat, maka dia akan mendapatkan rahmat Allah. Artinya ada amal-amal di luar ibadah mahdoh, tetapi ini menjadi mahdoh. Aqimus shalah wa atuz zakah. Kenapa digandengkan dalam Quran? Karena seperti orang dia itu makan tidak berak, Pak. Ya, orang makan tidak berak. Kalau ada orang terus makan kemudian beraknya tidak keluar, kebayang gak? Kamana racuna? Itu kan gitu. Ibu nya ya, ibu bapak tuang sadinten 3 kali, micina 3 dinten sakali, cing anu 3 poe kamana? Ya. Dari pilarian teh teu aya, tapi di jero teh mungkin Pak jadi loba penyakit. Jalmi teh ku Allah dipasihan rezeki ku Allah. Ku Allah teh dipasihan nikmat, dipasihan jajag, tapi di bawah salat ni berat. Jalmi ku Allah dipasihan harta, tapi begitu untuk mengeluarkan zakat berat. Inilah rahmat Allah namanya. Lamun teu aya rahmat Allah mah da gampil atuh. Pak, karena ada rahmat Allah itu berat. Ibu pernah dengar murang kalinya di piwarang sholatnya ya tahu nyontohan mah gampil budak dititah sholat dah lumayan atuh Bu, ada gerak sholat ke heula, ada gerak sholat ke heula, eta rahmat Allah teh. Keun bae ibu tong bosan terus we naon budak can nurut ge nu penting urang kaluar geus menang pahala sakitu we. Sakapeung nempikeun ka sare budak teh teu jadi sholatna teh Pak. Keun ka urang budak teh cenah ustad aya naon ieu teh cenah ku abdi teh melihara rese dititah sholat teh bae teu naon buating eta teh baheula ge urang kitu nya bisi eta teh hukum alam teu naon keun bae mending keneh di aku ngarah gampil robahna daripada teu ngaku henteu abdi mah sanada baheula asa solehna ge eta ge nya. Jadi sebetulnya apa ini proses awal. Barusan ada profesor dokter dia meneliti tentang sujud. Mungkin bukan telat, tapi mungkin baru di riset. Dan ternyata setelah diteliti sujud ini begini di surat kabar yang terbaru. Ya, efek sujud terhadap proses pembetulan ataupun proses penghancuran patogen. Itu judulnya. Dan itu ternyata bisa menghancurkan patogen dalam tubuh kita. Ya. Jadi eta teh namanya sujud. Matak aya nu kieu abdi mah sujud deh hungkul. Henteu eta teh sujud hungkul wae kitu cara mikirna. Lain ieu mah sujud deh hungkul Bu, henteu takbir teu naon Pak. Itu teh kerek ku sujud hungkul tos sakieu ditalitina. Eta teh can naliti takbiratul ihram, can naliti duduk di antara dua sujud, belum meneliti bagaimana ruku dengan tulang belakang dia itu harus rata. Itu kan belum diteliti. Namanya ku sujud hungkul tos sakitu. Padahal ini buku-buku ini juga udah banyak. Sebetulnya mana Nabi mah tos dipayun, Pak. Nah itu. Jadi ibu, orang makan tidak berak itu seperti orang dikasih rezeki oleh Allah tidak zakat.
Makanya zakat bahasanya wa'atu, artinya harus dipaksakan toksin itu keluar. Terjadilah detoksifikasi. Kalau tidak terjadi detok, maka racun itu akan menghancurkan kita. Maka nanti orang kaya dengan orang miskin di akhirat pertanyaannya beda. Tilu berbanding hiji. Nu beunghar mah tilu pertanyaannya ti Allah. Nu miskin mah hiji. Ya. Aduh nu miskin rek ditanya naon atuh Bu? Da teu bogana naon Pak. Hari nu beunghar mah ditanya, ibu boga bapak gaduh ieu ti mana, dikamanakeun kumaha carana, kan ditanya. Ari nu miskin dan henteu. Madak sing burung sok nerangkeun kieu, nu beunghar jeung nu miskin capek pikiranna leuwih capek nu beunghar. Nu miskin mah mikiran patuangan hungkul, nu beunghar mah mikiran aset, mikiran oli, mikiran bensin Pak. Ya mikiran ieu pembantu, naon sababna da sagala aya. Dugikeun ka aya jami imahna 3 lantai kas atau pintunya 16 ungah rek sare nguncian imah Pak itu tos dikunci keheulasna jadi kaluhur salakina teh 12:30 kerek beres nguncian imah Pak nguncian bumi nu miskin mah da imah ada pantona ge ngan hiji ka dapur kadinya, ka sumur kadinya, keluar kadinya. Batur mah 12:30 kerek sare da nguncian imahnya. Ieu mah berapa? Jam 7 geus tibra. Sakapeung kuncina ge poho di mananya? Nah, makanya pertanyaan orang kaya dengan orang miskin berbeda. Makanya kata Imam Al-Marughi, kalau orang kaya tidak soleh, maka hidupnya tidak akan berkah. Dan itu lebih capek. Lamun jalmi beunghar soleh, hirupna berkah. Dan mungkin dia tidak akan lelah. Jadi ibu bapak mangga cing baleunghar we ngan cing saloleh sakitu. Sabab lamun teu soleh eleh kudu miskin. Nya. Ya. Ada jamaah Pak, mobilnya 13. Ngobrol sama saya, tidak bisa duduk di atas jok mobil. Panyakitna eta. Jadi lamun calik dina jok ararat teu. Mobilnya 13. Jadi gaduh mobil 13 tara didiukan da sok ararat teu. Aya jami teu gaduh mobil, unggal mobil didiukan ku manehna. Nya, nepikeun ka angkot wae katumpakan kabehanana. Nya. Jadi sebetulnya enteng kan? Hidup itu begitu aja. Nya. Ibu sakitu we. Bapak mah ibu tinggal alhamdulillah sehat, mobil gaduh dicalikan ku urang berarti kumaha. Nah ini yang disebut sirkulasi. Ini disebut sirkulasi. Artinya ada zakat atau ada harta yang Allah titipkan tetapi itu akan menjadi toksin kalau tidak dikeluarkan zakatnya. Makanya keluarkan walaupun tidak banyak, sedikit. Kemudian yang selanjutnya, pada khaupan wa tama'an. Kata Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, di antaranya orang yang dapat rahmat adalah pada khaufan wa tama'an. Orang berdoa kepada Allah dengan sepenuh jiwa, itu dapat rahmat Allah. Bukan sekedar ngageleung da doa, mabuk kudu waduhu tama'an atau khaufan wa tama'an. Itu di Quran sudah diterangkan oleh Allah dalam Quran surat An-Nur. Ya, An-Nur. Ayatnya antara 12-18. Kalau tidak salah benar. Ya. Ya, surat An-Nur. Ya, la'allakum turhamun kesananya. La'allakum turhamun. Artinya apa? Begini Bu. Pas sedikit ya. Saya jelaskan dulu. Setan itu kan menggoda manusia itu dari depan, dari belakang, dari kiri, dari kanan kiri. Itu setan. Kira-kira ada peluang nggak yang tidak digoda setan? Ada kan? Begini Pak ya. Al-A'raf ayat 17, lihat. Al-A'raf 17. Setan menggoda manusia itu lewat depan dikaburkan tentang akhirat. Orang dibikin tidak percaya dengan neraka dan surga. Makanya kalau ada artis yang ngomong ak dicobaan neraka teh sakumaha panasna ta eta. Nya. Saya akan bertemu katanya dengan artis-artis yang hebat-hebat sedunia di sana di neraka. Ta eta teh. Mata ke saya contohna lah sakitu lah. Mau disebutkeun jelema mana beudang sapal kabehanana. Di depan itu dikaburkan tentang agama, tentang akhirat. Di belakang apa yang digodanya? Orang disibukkan dengan dunia sehingga tidak ada waktu untuk ibadah. Eta teh digoda ku setan titukan. Pan bab dunya mah ditoela di kita. Bade salat, engke itu bati ieu gede. Nah, itunya
Aya nurek aya bu anu nyanak proposal wakaf masjid entong beak entong itu mah ieu cenah nangan proposal ustad eta mah tuh jadi terusnya ditoelan teteh dunya apa lebar cenah dibikeun mah nang urang usaha nah toe dipengker kalau yang dari kanan itu digoda orang di agama dikaburkan kalau yang tadi akhirat yang ini mah agama sehingga apa bu rek ibadah teh berat yang ini dosa digampilkan berarti ada peluang di dua ataupun di mana yang setan tidak menggoda satu di atas yang kedua eta di atas sok bae cek urang teh kieu sok setan goda sok di mana wae ge tapi aku ada peluang yang tidak digoda oleh setan kenapa catat Bapak Ibu setan tidak akan menggoda pada pintu yang ada rahmat Allah. Di mana pintu rahmat Allah? Di dia. Satu di atas yaitu doa. Yang kedua di bawah sujud. Begitu. Mun jelema keur sujud setan moal asup. Lamun jelema keur ngadoa setan moal asup. Itu yang disebut dengan wad'uhu khaufan wa tama'an. Kata Allah, la'allakum turhamun. Tos tuh Pak. Bunyi. Apalkeun catatanana. Kene mudah-mudahan sakedik-sakedik lah. Da aya gini judi ajar sim kuring nya. Kemudian yang selanjutnya. Man yarhamu mapil ardi maka yarhamuhum man pis samawat. Barang siapa yang dia menyayangi apa yang ada di bumi, maka dia akan disayangi dan diberikan rahmat oleh yang ada di langit. Nah, bahasa apa kata Rasul? Tong ngehina batur, nuletik bisa wae jadi gede. Itu Pak. Jangan meremehkan orang lain. Nanti rahmat Allah tidak diturunkan kepada kita. Dugikeun ka ayeuna aya kembang nu tadina mah dipicieun ayeuna mah dipeangan hargana 1 juta. Janda bolong. Ya, coba kapungkur mah di kebon awi janda bolong teh bu dicacag eta teh. Sim kuring emut keneh eta Pak. Dicacag di kebon awi nu kitu teh dialung-alungkeun nepikeun ka diduruk ayeuna mah dipilarian janda bolong. Da janda mah teu bolong ge atos kitu. Teu kedah diterangkeun nya. Tapi sekarang dipilarian tinggal nu hargana lah anu cek batur teh ieu teh teu aya naon. Sampai seperti itu. Ternyata ibu-ibu, bapak-bapak, makanan yang mengandung protein paling tinggi itu bagi ataupun bagi apa? Bagi peternakan itu menurut ahli itu ternyata apa? Itu ternyata bibit untuk lalat. Maggot itu mahal. Kalau dimakan oleh ternak itu katanya akan berkualitas tubuhnya itu Bu. Dan dagingnya itu akan terjadi organik. Sampai begitu. Eta teh kapungkur mah laleur teh ku urang teh dipicieun. Disebut Nabi. Dugikeun ka kitu. Ayeuna mah nu arali teh Pak jaradina naon ayeuna teh Bu. Makanya Nabi mengatakan kalau ingin mendapatkan rahmat Allah jangan menyepelekan sesuatu yang kecil. Karena yang kecil suatu saat akan menjadi besar. Ya, tinu leutik heula we. Entong diekeun we. Model tukang sampah siga anu enteng padahal lamun teu aya we saminggu da gering ka urang atuh. Nya. Hari keur aya diantep gitu. Tara ditanya malahan sok dicarekan lamun uprat apret teh. Tapi hiji waktu saminggu teu aya tah. Teu damang bu salemur dah. Kamana itu? Jadi puguh mata hebat cek Nabi. Jelema sukses mah lain anu sagala aya. Jelema sukses mah nu dibutuhkeun ku jelema. Eta sukses cek Nabi. Selama dibutuhkan maka kata Nabi dia sukses. Nah itu Bu ya. Jadi lamun aya jami, keneh teu kudu ditulisan. Ngamen gratiskeun we. Biar baos Pak. Senang ngamen we. Anak geus nyanyi maca eta balik deui we karunya. Gitu ya. ini banyak sekali sesuatu yang sepele tapi itu jadi model aya ucing ka bumi kan cek Nabi tong diusir ya. Kalau ada kucing masuk ke rumahmu maka jangan diusir.
ada kemungkinan kucing itu akan ada dua. Satu, dia itu ada rezeki yang lebih di rumahmu, tidak termakan, maka kucing tahu di sana ada rezeki. Yang kedua, qad abdalahu rizqan akhar, Allah akan mengganti ada rezeki baru buat dirimu. Keun we mun aya ucing bere we nu aya di imah engke ge ngaleos sorangan Pak nya. Eta teh kerek ucing komo jelema komo ustad. Jadi lamun aya ustad ngetrok teu kudu buating do ustad rek mere buating rek menta buating rek mere ustad teh. Nang ku sabab tos suudon jadi we kitu. Begitu Pak. Jadi hidup itu harus dibuka rahmat Allah. Ya. Kemarin ada seorang pengusaha ngobrol dengan saya Pak. Usahanya lagi bangkrut. Bukan bangkrut, lagi turun. Pekerjanya 30. Kemudian saya lihat pekerjanya itu nggak dikeluarin. Didinya we ngumpul. Pak Haji, nah teu dikaluarkeun. Wios ustaz karunya. Minimal ku abdi we dituangkeun, teu digaji geusna. Da lamun dikaluarkeun ya teh jadi pikiran keluargana teh. Sakitu Pak, 2 minggu dari sana itu oleh Allah dikasih order ratusan juta. Tah eta rahmat Allah. Teu dikaluarkeun da non bisi nutupkeun rezeki abdi keneh ku abdi diurus teh heulasna kitu. Lamun teu aya iman Bu, ieu urang geus teu kuat nya. Aslina Pak. Ya. Kalau santri di rumah Pak keluarin 2 eta teh icah rezeki teh Pak. Nu lain teh lawangna teh. Begitu tamihan di rezeki teh Bu aya deui kitu karaos teh. Tah gitu. Nya. Jung neng gerak kawin cenah, ngarah aya nu mawa, ngarah ngurangan dahar jeung bapak. Efek teh, geus kawin teh ngadon mawa pinantu di tambahan di imah teh, sia dikawinkeun teh cenah ngarah ngurangan teh namahan. Cing urang teh keun bae antep we Bu lah. Nah, daripada capek di pikiran ku urangnya. Kan urang doakeun cing gampi rezekina, efek teh incuan deui. Jadi namahan, ngagelek di imah teh Pak, lain ngurangan dikawinkeun teh nya. Tapi da kumaha atuh da Allah mah nyaah ka urang. Di rezekian we eta. Mata tong nyebutkeun jung sakawin mah ngarah ngurangan dahar. Nyawe da eta teh betul Pak. Begitu dikawinkan dibawa nyawe ngurangan rezeki ka urang, da urang bahasana jung kawinna ngarah ngurangan dahar. Tuh eta itu bohong eta teh. Ya. Makanya nikah itu membuka pintu rezeki. Gitu. Jadi kalau duda nikah ya dibuka ku Allah pantora rezekina Pak Haji kan we deh. Saya jalan hari ustad mengadoakeun hungkul eta nuju umroh Pak Haji nuju umroh aya sim kuning nyenak jamaah nini jeung aki-aki eta ya aki-aki 72 tahun ngadoa payuneun Ka'bah ka kuping pisan. Ya Allah, pasihan abdi jodoh, gitu. Abdi teh aya nu ngurus, dendeng teh abdi teh normal, ngadoana teh kitu. Pan ieu teh cenah tempat mustajabah. Dah ka Allah teh Pak nyebatkeun pan ieu teh tempat mustajabah, gitu. Kaleresan jamaah nu sanes nini sarua. Single parent teh ya janda. Ya, ngadoa sami ya Allah pami ieu aki-aki teh jodoheun abdi cenah mangga we jodohkeun ka dinya. Da eta mah ngalieur janten nikah di Bandung. Cios Pak. Uih ari pek teh rencangan SMP eta teh. Jadi we CLBK. Nya ngan hanyakan eta teh kabogoh SMP baheula jadi kakara inget deui cenah ayeuna nang hanyakan we geus 72 akeun bae 72 cenah lah nu penting mah cenah inget deui ta eta kadang sok kitu banyak urang sok bogoh baheula gara SD jeung SMP ka ditu iraha di ijabahna teh geus araki-aki jeung nini teu naon kan we lah kan we Bu ulah dipikiran. Nah itu ya. Jadi kunci jadi sana doa dan sujud. Kemudian terakhir di mana dibuka rahmat Allah. Yang terakhir adalah ayyul a'mali ahabbu arhamu minallah ilallah. Ya Rasulullah, amal apa yang sangat ataupun sangat membuka rahmat Allah?
kata Rasulullah, birrul walidain. Ya. Sugemakeun kolot di mana aya keneh. Kalaupun sudah tidak ada, lanjutkan amal solehnya. Tak eta. Matak Pak Haji, Bu Haji ya. Lamun urang rek majun ka Allah, ngadoa heula ka Allah. Si Allah mudah-mudahan cing aya mudang kali nu soleh heula nu bakal ngadoakeun urang sakitu we. Tong nyuhunkeun maot lamun can boga budak nu soleh sakitu we. Bisi berat. Tapi emang ada anak Pak yang dia solehnya itu setelah kita tidak ada, nggak masalah. Tetapi kita meminta kepada Allah. Itu yang dimintakan oleh Umar. Umar pernah meminta kepada Nabi. Ya Nabi Allah, wahai Rasulullah katanya, aku meminta seandainya umurku tidak ada yang melanjutkan kesolehanku, maka aku minta untuk lebih panjang. Akhirnya diizinkan. Ada putra Umar namanya Hafsah yang ditikah oleh Nabi. Nah seperti itu. Tak gitu punya. Jadi suhunkan ya ke Allah. Sok panjangkan iswa. Nah, sugan aya murang kali nu soleh, nu ngadoakeun urang. Nu kete bakal jadi birrul walidain ka urang. Itu jadi pembuka rahmat adalah apa? Orang yang dia berhasil dalam aspek apapun tapi dia tidak berhasil mengurus orang tuanya, itu kata Nabi tidak dibuka rahmatnya. Rata-rata gitu, Pak. Rata-rata gitu. Ya. Jalmi anu goreng ka kolot mah rata-rata teu sukses di akhirnya. Aya masalah we gitu. Ya, rudet we gitu, Pak. Tapi begitu dia baik kepada orang tuanya, itu akan beda. Ya. Saya kira itu, Ibu. Ini saya kira ngobrol aja lah. Ieu mah sanes ngaos ya. Dari ngaos mah tuh kedah elmuna ge kudu sagala. Ieu mah biasa we ngobrol. Ya. Ari ngobrol mah sok ngaji, sabab jamaah mah lamun dibawa ngaji sok ngobrol. Ya. Nah, iya mah ngobrol we jeung simkuring lah. Nah, saya kira itu ibu-ibu, bapak-bapak, mudah-mudahan nanti Allah pertemukan kita kembali ya. Bukan saja di aula ini tetapi di tempat-tempat yang lainnya, dan yang paling pokok Bapak Ibu sehat walafiat ya. Insyaallah dekati terus Allah agar virus cepat diambil oleh Allah. Nah, gitu aja. Akhirul kalam, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.